ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا wallahu a'lam bimurabih. Al-Quran surat Al-Kahfi ayat ke-110. Hadirin ahli pembahasan rahimani wa rahimakumullah. Lanjutan pembahasan di sana dengan kitab Madatul Aqidah tentang ba'du anwa'il ibadah, sebahagian tawis, sebahagian macam-macam ibadah anu parantos dipayun yakni ad-du'a. Selanjutnya adalah al-khauf, keduanya katiluna adalah ar-raja. Nah, mengenai ar-raja di dia secara bahasa bahwa raja tersebut sami sareng amal. Raja secara bahasa mengharapkan, sehingga rajahu ay amalahu, bahwa dia mengharapkan, dikatakan rajahu ay amalahu, dikatakan dia mengharapkan sesuatu. Rajahu sami sareng amalahu, yakni mengharapkannya. Saur dina al-majmu' al-wasit juz 1 halaman 333. Adapun dimaksud raja ini adalah ar-raja anu termasuk dalam kategori ibadah berharap, tapi termasuk dalam kategori ibadah anu kedah dimunggulkeun ka Allah sami sareng doa, sami sareng khauf sieun. Ar-raja al-mutadamminu lidzulli wal khudu. Raja harapan anu dina harapan tersebut terkandung adzul wal khudu. Terkandung adzul wal khudu yakni terkandung menghinakan diri. Dina berharap tersebut aya segi menghinakan diri, nundukkeun diri jeung menghinakan diri. Tah eta mah harapan anu disertai ku menghinakan diri, menundukkan diri ibadatun, anu kitu mah mangrupikeun ibadah. Harapan seperti itu mah anu disertai ku menghinakan diri, kitu mah ibadah. Sehingga la yajuz sarfuhu li ghairillahi ta'ala, tidak boleh dipersembahkan harapan atas raja anu seperti itu, anu disertai kutul sareng kudu, anu disertai ku menghinakan diri iwalti ngantur ka Allah Subhanahu wa taala. Da kitu mah harapan disertai ku menghinakan diri mah ibadah teh, sedangkan hari ibadah mah teu meunang dipengkol-pengkol, khusus dipersembahkan secara lahir batin ka Allah Subhanahu wa taala. Fayajibu 'alal muslim an yarjua rahmatallah wa yuhsinu dhannuhu bi rabbih. Wajib pikeun setiap muslim an yarjua rahmatallah, mengharapkan rahmat Allah, ngarep-ngarep kana rahmat Allah, wa yuhsinu dhannuhu bi rabbih, jeung wajib deui berhusnudzon ka Allah Subhanahu wa taala. Wajib berharap mengharapkan rahmat Allah, kasih sayang Allah, oke wajib berbaik sangka atanapi husnudzon ka Allah Subhanahu wa taala.
Dalilna adalah dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Al-Kahfi ayat ke-110. Faman kana yarju liqa'a rabbih, maka barang siapa yang mengharapkan pertemuan sareng Allah, falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, maka hendaklah dia beramal soleh dan tidak mensekutukan Allah dalam beribadah kepada seorang pun. Jadi ayat kecap yarju liqa'a rabbih, mengharapkan pertemuan sareng Allah Subhanahu wa taala. Saya mengupikan dalil roja berharap ke Allah Subhanahu wa taala. Surah Allah di Al-Quran surat Al-Kahfi ayat 110, barang siapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, maka hendaklah dia beramal soleh dan tidak mensekutukan Allah dalam beribadah dengan apapun juga. Selanjutnya, paman raja makhlukan fima la yaqdiru alaihi ilallahi ta'ala kaman yad'u al-amwat al ghairihim rajian husula matlubihi min sihatihim faqad asyraka syirkan akbar. Maka sing sahaja anu berharap ka makhluk, paman raja makhlukan, maka sing sahaja anu berharap ka makhluk bima layak diru alaihi illallah ta'ala dina perkara anu moal mampu ngawujudkeun eta harapan iwal tingankur Allah ta'ala ukur. Contohna seperti kaman yanwal amwat au ghairihim, seperti jalan jelema anu berdoa ka mayit, memohon ka mayit au ghairihim atau nabi nusanesna rajian husula matlubihi min jihatihim, dengan harapan hasil pemaksudan min jihatihim dari arah mereka para amwat, faqad asyraka syirkan akbar, sungguh manehana geus berbuat syirik kalawan syirik akbar. Sabab geus berharap ka makhluk dina perkara anu moal mampu sama sekali eta makhluk nawujudkeun eta harapan iwal ngankur Allah unggul. Maka manehana dicontohan ini seperti jalema anu berdoa ka mayit, berdoa sanes ngadoakeun mayit, ya mah berdoa meminta ka mayit atana pinusanesna dengan harapan bahwa amwat tersebut bisa ngabulkeun kana kahayang maranehanana. Nah, perbuatan tersebut adalah perbuatan syirik, termasukna kana syirik akbar. Janten roja mangrupikeun salah sawios roja atau nabi berharap anu disertai ku menghinakan diri teh, mangrupikeun salah sawios dina macamna ibadah anu kedah dipersembahkeun ka Allah Subhanahu wa taala unggul. Dalilna dina surat Al-Kahfi, paman yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Selanjutnya bahwa al-jamu bainal khauf war raja wa yanbaghi muslim an yakuna khaifan rajiyan. Bahwa kedah ngajamu, kedah ngumpulkeun antawis khauf sinaran raja, oke mesti pikeun setiap pikeun seorang muslim an yakuna khaifan rajiyan. Hendaklah menjadi seseorang khaifan rajiyan, seseorang anu memiliki sifat khauf, oke memiliki sikap roja, bahwa khauf sinaran roja tersebut kedah digabungkeun, kedah aya gitu. Maksudna gitu, bahwa khauf sinaran roja duanana kedah seimbang. Fayakunu indahu khaufun minallah yuqiduhu anil maksiat wa yakunu indahu rajaan limaulahu yadfa'uhu ila ta'ah. Maka terbukti bahwa sikap khauf merasa sieun ku adab Allah Subhanahu wa taala, efek positifna bakal ngajauhkeun dirina tina maksiat. Sebalikna wa yakunu indahu rajaan limaulahu, jeung lamun seorang hamba memiliki raja harapan ke Allah yadfa'uhu ila ta'ah, maka sikap roja berharap karena rahmat Allah tersebut, efek positifnya bakal mendorong karena ketaatan.
Dalilnya adalah dauhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Al-Anbiya ayat 80, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashiyin. Saestuna aran dina kanu yusari'una fil khairat, orang anu mendapatkan pujian di Allah Subhanahu wa taala, kanu yusari'una fil khairat, buktos aran dina anu sok gagancangan fil khairat dina melakukan kebaikan, wayad'unana raghaban wa rahaban, jeung sok berdoa ka kami saur Allah raghaban wa rahaban, disertai ku berharap gitu, raghbah disertai ku harapan, wa rahbah oge disertai ku cemas, dengan harapan oge dengan kecemasan, wa kanu lana khashiyin, jeung buktos aran dina anu bersikap khusyuk. Al-Anbiya ayat 80 gitu. Janten bahwa dina melaksanakan suatu ibadah, pertama kedah aya mahabbah cinta, kaduana adalah aya roja sinaran khauf gitu. Mahabbah cinta oge roja harapan sinaran khauf menganggupikeun sesuatu anu kedah aya dina dalam rangka beribadah ke Allah Subhanahu wa taala. Pertama mahabbah janten mencintai karena eta amal anu dilakukan ku si hamba. Jadi si hamba melakukan amal atas dasar mencintai amal tersebut. Kaduana bahwa roja berharap ke Allah Subhanahu wa taala atas amalan tersebut. Dina melakukan amal disertai harapan bahwa amal eta bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, bakal mendapatkan balasan kebaikan di Allah Subhanahu wa taala. Oke, aya rasa khauf, rasa sieun lamun urang teu melakukan amal tersebut gitu. Terutama lamun amalna amal wajib anu ngakibatkeun kana dosa. Janten roja sinaran khauf kedah seimbang di seorang muslim, sabab lamun mendominasi rojana gitu, roja harapan terlalu besar dina diri seseorang sehingga khauf kaelehkeun anu badan teh roja we unggul gitu. Bahkan dari disebut roja anu syar'i mah disertai ku amal gitu. Lamun berharap tanpa melakukan amal eta mah sanes roja, tapi disebat teh tamani berangan-angan belaka. Sami sareng qaidah tarjun najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri 'alal yabis. Mengharapkan keselamatan, mengharapkan kesuksesan, tapi walam tasluk masalikaha, untuk menempuh kana asbab gitu. Ari sebab-sebabna untuk daek beramal gitu. Inna safinata la tajri 'alal yabis, sesungguhnya bahtera juga tidak dapat berlayar di daratan. Janten ari roja mah disertai ku amal, bukan ku berbuat, disertai ku menempuh asbab sanes angan-angan belaka. Lamun teu disertai ku menempuh asbab mah itu termasuk karena angan-angan belaka. Oke, bahwa roja tersebut kedah seimbang sareng khauf. Roja mengharapkan karena rahmat Allah, lamun khauf sieun ku azab Allah. Sabab lamun dina diri seseorang terlalu didominasi ku roja ari khaufna kaelehkeun, kaituna efek negatifna bakal terjerumus karena pemahaman murji'ah gitu. Kaituna bakal moal sieun ku azab Allah Subhanahu wa taala. Apa aminu makrallah fala ya'manu makrallah ilal qaumul khasirun. Sehingga merasa aman tina azab Allah Subhanahu wa taala kusabab gede teuing rojana, seperti halnya pemahaman orang-orang murji'ah anu mengatakan la yadur ma'al iman maksiatun, tidaklah berbahaya beserta iman suatu maksiat. Asal geus beriman gitu, maksiat oge teu matak berbahaya. Itu pemahaman murji'ah gitu. Marana untuk merasa aman tina azab Allah Subhanahu wa taala. Kusabab gede teuing rojana khauf kaeleh saur Allah dina Al-Qur'an afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah ilal qaumul khasirun.
Apakah mereka merasa aman dari azab Allah secara tiba-tiba? Sebab salah sawiosna Allah bersifat hilim, tarkul intiqam ma'al qudrati alaihi. Dari sifat hilim teh meninggalkan pembalasan padahal mampu. Allah menanggungkan azab, memberikan istidraj. Jadi ulur gitu. Sehingga merasa aman tina azab Allah Subhanahu wa taala. Ya efeknya tidak terlalu besar dari roja gitu. Apa aminu makrallah, apakah mereka merasa aman dari azab Allah secara mendadak? Fala ya'manu makrallah ilal qaumul khasirun. Tidaklah merasa aman daripada azab Allah ilal qaumul khasirun, terkecuali orang-orang yang merugi gitu. Teta lamun roja terlalu mendominasi sehingga kau kelehkeun gitu. Sebaliknya, khauf oge kedah diseimbangkeun deui dina kondisi normal. Khauf oge kedah diseimbangkeun sareng roja. Sabab lamun terlalu besar khauf didominasi ku khauf rasa sieun ku Allah Subhanahu wa taala, kacida deui mah akhirna merasa putus asa dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kaituna tergelincir karena pemahaman khawarij gitu. Anu mengkafirkan setiap pelaku dosa besar, walaupun dosa besar tersebut bukan dosa syirik apa gitu. Itu terlalu besar dari khauf sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Janten kada seimbang eta oge awon deui kaituna matak merasa putus asa tina rahmat Allah. Sedangkan saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Yusuf ayat 87, innahu la yai'asu mir rauhillah ilal qaumul kafirun. Saestuna tidaklah merasa putus asa dari rahmat Allah ilal qaumul kafirun, terkecuali orang-orang kafir. Anu sok putus asa tina rahmat Allah adalah orang kafir, orang mukmin matara. Tidaklah merasa putus asa dari rahmat Allah kecuali hanya orang-orang kafir. Bahkan Nabi Ibrahim alaihissalam oge berkata anu diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala, dihikayatkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Al-Hijr ayat 56, wa may yaqnut mir rahmatillah illal dhallun. Tidaklah berputus asa daripada rahmat Allah illal dhallun, kecuali orang-orang yang sesat gitu. Taera teh efek negatif tina terlalu besar dari khauf, terjerumus karena pemahaman khawarij mengkafirkan setiap para pelaku dosa besar dan dihukumi kekal ada di dalam neraka. Kaituna deui mata putus asa tina rahmat Allah. Adapun lamun terlalu besar dari roja akhirnya merasa aman tina azab Allah. Jadi wani melakukan pemaksiatan, terjerumuslah terhadap pemahaman Murji'ah anu menyatakan bahwa la tadurru ma'al iman maksiatun. Tuna naon asal geus beriman rek maksiat oge, itu pemahaman Murji'ah. Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah memasukkan amal karena bagian tina iman kan. Iman teh di samping iqrarun bil qalbi, iqrarun bil qalbi, qaulun bil lisan, amalun bil arkan. Meyakini dengan hati, ucapkan dengan lisan, ngamalkeun dengan anggota badan. Jadi amal termasuk unsur keimanan. Tahari orang Murji'ah karena terlalu besar rojaana ke Allah Subhanahu wa taala sehingga menyatakan la tadurru ma'al iman maksiatun. Adapun dina kondisi seseorang kesehat gitu, saur para ulama gitu nguraykeun deui memang bahwa khauf sinapan roja tersebut kondisional. Lain menyatakan lamun seseorang kerjag-jag belejag gitu sehat, segala loba segala aya kan eta berpotensi besar bikin melakukan pemaksiatan, bahkan cenderung hayang melakukan pemaksiatan, maka ageungan cenah khauf rasa sieun tina azab Allah Subhanahu wa taala. Narah jadi pangaran teu wani ngalanggar kana aturan Allah Subhanahu wa taala. Lamun dina kondisi sehat oge keur sagala aya gitu. Eta kan bisa tiasa janten potensi bikin melakukan pemaksiatan, maka adeungan dina kondisi kitu mah khauf gitu. Ulah kalah ngageungan roja. Maksudna supaya
supaya henteu wawanianan dina ngalakukeun pamaksiatan. Sebalikna lamun dina kondisi lemah semacam menuju udur gergering tawa keur sagala udur keur sagala susah tah didinya mah ageungan roja terutama dina kondisi sakit ageungan harapan ngarah timbul husnudzon ka Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah dina hadis qudsi ana indadzanni abdi bi, saestuna kaula sesuai jeung prasangka si hamba. Harapan ke Allah Subhanahu wa taala ageungan gitu. Harapan oge sangkaan saya ke Allah Subhanahu wa taala bahwa ieu musibah teh sebagai penghapus dosa. Bahwa Allah Subhanahu wa taala bakal ngahapus kana dosa beh dituna deui nuju menjelang sakratul maut oge kedah ageungan roja. Saur Nabi SAW dina hadis la yamutanna ahadukum illa wa huwa bi husni dzanni billahi azza wa jalla. Tidaklah salah seorang kalian mati, tidak boleh salah seorang kalian mati terkecuali dalam keadaan husnudzon ka Allah azza wa jalla, bahwa Allah bakal ngahampura kana sakabeh dosana menjelang sakratul maut, bahwa Allah bakal ngalebetkeun kana surga. Sebab in ana indadzanni abdi bi, saestuna aku sesuai dengan prasangka hamba. Tasawuf Nabi gitu, la yamutan ahadukum illa wa huwa bi husni dzanni billahi azza wa jalla. Tidak boleh salah seorang kalian meninggal dunia terkecuali dalam keadaan berbaik sangka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya Allah bakal mengampurakan dosa urang, oge bakal ngalebetkeun ka sawarga. Tah janten memang bahwa dina kondisi-kondisi tertentu lamun dina kondisi normal, situasi normal kita mah menyeimbangkan antawis khauf sinaran roja. Adapun dina kondisi tertentu terutama dina keadaan sehat walafiat sagala rupa bahkan jadinya timbul kehendak-kehendak melakukan maksiat ageungan rasa sieun ku Allah Subhanahu wa taala supaya selamat. Adapun lamun dina nuju ka musibahan ku panyakit serta anu sanesna tamah kedah ageungan roja harapan karena rahmat Allah Subhanahu wa taala supaya teu berputus asa beh dituna ageungan deui husnudzon ka Allah Subhanahu wa taala sabab Allah sesuai sareng prasangka si hamba. Salajengna dawuhan Allah Subhanahu wa taala ulaikal ladzina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilah ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatah wa yakhafuna 'adzabah inna adzaba rabbika kana mahdura. Bahwa saur Allah Subhanahu wa taala ulaikal ladzina yad'una sareng aran-aranjeunna alladzina yad'una anu sok dipenta-penta gitu ku orang-orang musyrikin yakni para malaikat, orang-orang salih gitu diparentak salian ti Allah ngadua ka dinya. Padahal sallallahu yabtaguna ila rabbihimul wasilah aranjeunna oge para anbiya, para sholihin, para malaikat oge yabtaguna ila rabbihimul wasilah mencari-cari jalan untuk mendekatkan diri ke Allah gitu. Ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatah, siapakah di antara mereka yang lebih dekat dan berharap rahmat Allah wa yakhafuna adzabah dan jeung mikasieun kana siksa Allah. Inna adzaba rabbika kana mahdura, saestuna siksaan Rabb anjeun kana mahdura. Bukti eta adzab Allah perkara anu perlu dipikasieun. Saya jangan dalil bahwa khauf sinaran roja jantan dalil bahwa khauf sinaran roja ada seimbang. Salajengna bahwa nomor kaopatna sabada roja adalah al-mahabbah. Diantawis macamna ibadah anu kedah dipersembahkeun ka Allah Subhanahu wa taala unggul adalah al-mahabbah. Al-mahabbah atana cinta, mahabbatullah subhanahu ya aslu dinil Islam. Mencintai Allah Subhanahu wa taala adalah termasuk aslu dinil Islam, pokokna agama Islam. Pokokna agama Islam adalah mahabbatullah, mencintai Allah Subhanahu wa taala. Wa bi kamaliha yakmulul iman,
jeung kusampurnana eta mahabbatullah, kusampurnana mencintai Allah yakmulul iman, maka sampurnalah iman seseorang. Wa binuqsaniha yanqusu tauhidul insan, jeung kusabab kurangna mahabbah ka Allah yanqusu tauhidul insan, maka berkuranglah tauhid manusia. Sejantan mahabbatullah teh mencintai Allah teh bahkan termasuk karena pokokna agama Islam. Kusampurnana mahabbatullah maka sampurna keimanan seseorang. Kukurangna rasa cinta ke Allah Subhanahu wa taala maka berkuranglah tauhid seseorang. Wal mahabbatul khosoh allati la tasluhu illa liyah ya mahabbatul ubudiyah. Mahabbah anu khusus ieu la tasluhu illa lillah, teu pantas terkecuali hanya dipersembahkeun ka Allah, yakni nu kieu mah mahabbatul ubudiyah. Mahabbah anu termasuk kana kategori ubudiyah ibadah. Sabab mahabbah oge sami sareng khauf gitu. Khauf oge kan aya khauf anu termasuk kategori ibadah, aya khauf anu termasuk kana kategori tabii lain ibadah gitu. Semacam seseorang ngarasa sieun, ngarasa ngeri binatang buas gitu. Eta mah kan khauf tabii naluri gitu mah gitu. Dah teu disertai ku pangagungan gitu. Sieun anu disertai ku pangagungan sehingga timbul mendekatkan diri sabab sita eta mah adalah khauf termasuk kana kategori ibadah. Mahabbah oge kabagi dua, aya mahabbah anu termasukna kana ubudiyah ibadah, aya mahabbah anu termasukna adalah tabii tabiat naluri manusia. Anu dimaksud di dia mahabbah anu dikudu dipersembahkeun ka Allah teh yakni mahabbah anu termasuk kana kategori ibadah. Al mustaljimatul lidulli wal wudu wat tahdim wa kamalit ta'ah. Anu ngalajiman ngaotomatisan tina eta rasa cinta teh timbul adzul wal wudu, timbul tunduk dan menghinakan diri, timbul takdim mengagungkan, wa kamulat ta'ati sareng nyampurnakeun ketaatan ka anu dipika cinta. Tah lamun di mana mah timbul rasa cinta bari ngagungkeun, bari ngahinakeun diri urang dihinakeun, dipika cinta diagungkeun, bari sampurna eta ketaatan, eta mah ketaatan sifatna teh ibadah, teu meunang dipersembahkeun ka saha wae ibadi nganggur ka Allah unggul. Wa isaruhu ala ghairihi, jeung mentingkeun anu dipika cintana tibatan dirina. Bahkan dirinya dikorbankan demi anu dipika cinta, nah eta mah mahabbah termasukna karena kategori ubudiyah bagian tina ibadah. Wa hadhil mahabbah allati sawwa al musyrikun bainallah wa baina alihatihim biha. Mahabbah anu seperti kieu pisan anu disaduakeun ku orang-orang musyrikin antara Allah jeung sesembahan-sembahan maranehanana gitu. Sebagaimana anu didhawukeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Baqarah ayat 165, wa minan nasi mayattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asaddu hubban lillah. Jeung di antara jelema-jelema aya nu ngajadikeun salian ti Allah sebagai tandingan-tandingan, dipersamakeun salian ti Allah dijieun tandingan Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, maranehana mencintai karena andat-andat, karena tandingan-tandingan tersebut, mencintai teh ka hubbillah, berbeda seperti mencintai Allah. Nah, beda walladzina amanu asaddu hubbalillah, jeung ari orang-orang anu beriman sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala. Janten orang-orang musyrikin teh ka sembahan-sembahan teh dipika cinta, mika cintanya seperti mika cinta Allah. Didinya aya segi takdim mengagungkan, didinya aya segi menghinakan diri, didinya aya segi ketaatan anu sempurna, didinya aya segi mementingkeun anu dipika cintana daripada dirina gitu. Eta gitu. Mahabbah anu sapertos itu adalah mahabbah termasukna kana mahabbatul ubudiyah anu teu meunang dipersembahkeun diwati ka Allah Subhanahu wa taala wungkul. Lamun dipersembahkeun ka salian ti Allah adalah perbuatan syirik, termasuk kana kategori syirik akbar. Sabab mahabbah anu seperti itu pisan anu diagem ku orang-orang musyrikin ka para sesembahan gitu.
aya ngaginakeun diri, aya ngagung kudu dipika cinta, aya ketaatan anu sempurna, bahkan aya pengorbanan tapi ka dirina jadi korbankeun demi karidoan kecintaan anu dipika cinta. Salajengna wa hunaka mahabbatun tabiiyah, jeung didinya deui aya mahabbah anu sifatna tabii, nu sifatna naluri. Jaizatun boleh ya hakul makhluk ka mahabbatil jai, ari eta mah hak makhluk gitu. Mahabbah tabii eta mah naluri, sebagai naluri manusia memiliki rasa cinta itu boleh di hakil makhluk, dina hak makhluk. Kumaha contona ka mahabbatil jai litoam, seperti mika cinta na anu lapar kana tuangeun, kana resep kana tuangeun gitu. Cinta tah anu lapar kana tuangeun eta ge mahabbah sami ngan eta mah mahabbah tabii. Sanes anu dimaksud ku mahabbah dalam artian kajian tauhid termasukna kana ubudiyah. Beda ari mencintai makanan jeung mencintai Allah mah. Wa mahabbatul walid li waladihi, jeung mika cinta na mika nyaahna orang tua kanu jadi anakna eta mah tabii naluri. Was sadiq li sadiqihi, mika nyaah mika deudeuh mika cintana babaturan kabalatna. Timbullah rasa cinta eta mah mahabbah, rasa cinta nu seperti itu mah adalah termasuk teh kana kategori tabii selama teu ngelehkeun mahabbatullah. Salajengna alamatu mahabbatil abdi li rabbih ta'ala, mengenai tanda-tanda mencintai nasi hamba ka Allah Ta'ala. Li mahabbatil abdi li rabbih alamatun minha, bahwa si hamba mencintai Allah aya beberapa tanda. Pertama, taqdimu ma yuhibbullah minal a'mal alamatu ma tuhibbuhu an-nafsu minas syahawat gitu. Ngagelakeun tandana seorang hamba mencintai Allah teh aya cirina, tah cirina seperti kieu. Pertama, ngagelakeun perkara anu dipika cinta ku Allah tina amal-amal atas perkara anu dipika cinta ku dirina tina syahwat gitu. Diheulakeun ngagelakeun perkara anu dipika cinta ku Allah tina amal-amal daripada mementingkan diri tina syahwat. Contohnya misalnya gampil begitu sesibuk apapun juga, begitu nguping panggilan di Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat dikumandangkeun adan wani tinggalkeun gitu. Karena memenuhi panggilan anu dipika cinta kumanehna, ditinggalkeun berbagai kesibukan duniawi menuju panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya panggilan adan satu gampil gitu. Tah sehingga wani tinggalkeun naon wae demi nyumpingan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala pikeun melaksanakan sholat gitu. Eta ciri ngaheulakeun perkara anu dipika cinta ku Allah daripada perkara anu dipika cinta ku dirina, jadi tidak berupa syahwat gitu. Berupa syahwat gitu. Tinggalkeun diheulakeun perkara anu dipika cinta ku Allah. Kaduana ittiba'ur rasul bi fi'li awamirihi wajtinabin nawahi wa tamassuk bi sunnatihi. Kaduana ittiba'ur rasul, mengikuti rasul dengan melaksanakan perintah Rasulullah SAW, menjauhi larangan Rasulullah SAW. Nuturkeun rasul teh tawis mahabbatullah, tawis mencintai, tanda mencintai Allah teh mutaba'atur rasul, nuturkeun Rasulullah SAW ku jalan ngalaksanakeun perkara anu diparentahkeun ku Rasul, wajtinabin nawahi ninggalkeun perkara anu dilarang ku Rasul. Eta cinta ka Allah, cinta ka Allah teh gitu, ngalaksanakeun perkara anu diparentahkeun ku Rasul, ninggalkeun perkara dilarang ku Rasul. Jadi nuturkeun Rasulullah SAW wa tamassuk bi sunnatihi, berpegang teguh kana sunnah Rasul. Eta teh cirina mahabbatullah. Janten di antawisna ayat 2 tanda seseorang hamba mencintai Allah. Pertama, ngaheulakeun perkara anu dipika cinta ku Allah tibatan perkara dipika cinta ku syahwat dirina. Kaduana ku jalan mutabat Rasul, berupa melaksanakan apa yang Rasul perintahkan dan meninggalkan apa yang Rasul larang, yakni dengan berpegang teguh terhadap sunnah Rasulullah SAW.
Salajengna deui aya asbab-asbab al-jalibah li mahabbatillahi taala, aya sebab-sebab al-jalibah li mahabbatillahi taala anu bakal janten faktor pendorong pikeun mencintai Allah Subhanahu wa taala. Aya beberapa sebab bakal ngabuahkeun nimbulkeun narik kana rasa seorang hamba mencintai Allah Subhanahu wa taala. Pertama, jalan qiraatul Quran. Sering-sering rajin-rajin membaca Al-Quran dengan mentadaburi, dengan berupaya memahami, memikirkan makna. Qiraatul Quran tersebut merupakan asbab penyebab bakal numbuhkeun rasa cinta seorang hamba ka Allah Subhanahu wa taala. Kaduana fi'lun nawafil, migawe kana pasunatan tangkos oge mata kawak ngelaksanakeun ibadah sunat ari ibadah padumah parantos kalewat. Moal teu hanya mementingkeun sunat ai padu ditinggalkeun. Itu fi'lun nawafil ba'dal fardhu. Ngalaksanakeun ibadah sunat setelah ibadah rukuna fardu. Eta oge ngagarap ibadah anu sunat bakal numbuhkeun rasa cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Katiluna dawam mutik billahi ta'ala, ngadawamkeun dzikir ka Allah Subhanahu wa taala. Ngadawamkeun dzikir ka Allah Subhanahu wa taala, eling ka Allah Subhanahu wa taala ku hate, kumargi dzikir ku hate, biasa dzikir ku amal perbuatan tulisan, biasa oge dzikir ka Allah Subhanahu wa taala ku amal perbuatan. Ngadawamkeun eling dzikir ka Allah Subhanahu wa taala numbuhkeun rasa cinta ka kamantenna. Kaopatna mujalasatul ulama shalihin, mujalasatul ulama as-shalihin, mujalasah diriungan dengan peperangan jeung ulama-ulama anu shalih. Tah sadayana eta mangrupikeun sebab-sebab anu tiasa numbuhkeun mahabbatullah, rasa cinta ka Allah anu mangrupikeun aslu dinil Islam, pokok agama Islam anu sehingga lamun sampurna mahabbatullah maka sampurna keimanan seseorang. Anu janten kadahaya dengan melakukan suatu amal ketaatan mahabbah au syiaran roja. Salajengna bahwa di antawis bagian dina ibadah nomor kalimana adalah at-tawakkul. Tawakal. At-tawakkul wal i'timad 'ala Allah Subhanahu wa ta'ala fi husulil matlub wa zawalil makruh ma'a fi'lis sabab al-ma'duni biha. Tawakal mangrupikeun bagian dina ibadah yakni al-i'timad 'ala Allah Subhanahu wa ta'ala. I'timad naleungkeun ka Allah Subhanahu, bersandar ka Allah Subhanahu wa ta'ala fi husulil matlub, dina meraih perkara anu dipikahaya, wa zawalil makruh jeung dina menghindari perkara anu dipikamu. Dalam rangka meraih tujuan taate naleungkeunna ka Allah, muntangna teh tawakal apa nabi dina raraga ngaleungitkeun perkara anu teu dipikahaya, hayang cager tina panyakit, hayang kaluar tina kemiskinan, al makruh dipikamu manehna, berarti eta muntangna hate teh adalah ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi lain bermuntang ngumpul maaf fi'lis sababil maktuni biha, beserta ngagarap sebab-sebab upaya-upaya al maktun biha anu diwidian ku syariat gitu. Sok disebut nyareat gitu. Nyareat apa tangkos lagi kedah anu diwidian ku syariat. Ulah menempuh asbab-asbab anu goer syar'i, sebab-sebab upaya-upaya anu bertentangan sareng syariat, melakukan sebab-sebab anu goer adi, sebab-sebab anu luar biasa anu teu biasa, kaituna mata terjerumus karena kesyirikan gitu. Janten ngagarap sebab anu adi anu biasa anu diwidian ku syariat gitu. Sebab aya sebab anu luar biasa, aya sebab anu biasa oke anu diwidian anu teu. Salajengna wa tawakkul Allah min a'dhamil ibadah, tawakal ka Allah termasuk karena ibadah terbesar. Dalilnya adalah dauhan Allah Subhanahu wa taala wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, Al-Maidah ayat 23.
Walallahi jeung kalau unggul fatawakkalu aranjeun kudu tawakal in kuntum mukminin lamun bukti aranjeun beriman. Jadi dia diheulakeun walallahi kalau unggul fatawakkalu aranjeun kudu tawakal in kuntum mukminin lamun bukti aranjeun orang anu beriman. Waman tawakkala ala ghairillah faqad asyraka sing sajalma anu tawakalna saliyan ti Allah faqad asyraka sungguh mana geus berbuat syirik. Kaman ya tawakkal alal amwat wat tawagid bi husuli matalibihim minar rizqi wal hifdi wan nasri wa nahwi dzalik. Sebagaimana jelema anu tawakal alal amwat kana mayit wat tawagid jeung katagut-tagut sembahan-sembahan salian ti Allah bi husuli matalibihim dina raga meraih anu dipikahayang kumaranehana minar rizki dina berupa rezeki wal hifdi penjagaan wa nasri jeung pertolongan kemenangan wa nahwi dzalik sinarang anu sanesna. Tah janten bahwa tawakal ieu mangrupikeun bagian tina ibadah anu parantos dikunci bahwa salah sabiasna tauhidul ubudiyah mentauhidkan Allah dalam ibadah dina hartosan ngawungkulkeun ibadah ka Allah unggul. Di antawis bagian tina ibadah adalah tawakal. Tawakal di dieu hartosna iktimadna seorang hamba hate ka Allah Subhanahu wa taala dalam rangka meraih perkara anu dipikahayang menghindari perkara anu dipikarepan bari manehna menempuh kana asbab-asbab upaya-upaya anu dirian usahakan gitu. Salajengna fi'lul asbab la yunafi at-tawakkul. Menempuh sebab upaya tersebut tidaklah bertentangan dengan tawakal. La yajuzu lil muslim an yatruka al-akhdhu bil asbab. Tidak boleh bagi seorang muslim meninggalkan upaya. An yatruka al-akhdhu bil asbab, meninggalkan upaya tidak boleh. Kurtibah berharap unggul ka itu tadi. Kurtibah berharap ka Allah tapi menempuh asbab teu meunang. Temenangna teh kamalaya justru an ya kami dabi qalbihi alaiha. Teu beda we temenang teh seperti halna naleukeumna hate kana sebab begitu. Kana upaya. Temenang ninggalkeun upaya jeung temenang deui tawakal kana upaya. Intimat naleukeumna hate bersandarna hate kana upayana temenang deui gitu. Sebab kirina berhasilna bakal timbul ujub berbangga diri. Lamun manehana tawakalna karena upaya tapi lamun nal cuman telna hate ka Allah mah dina berhasilna teh kanu timbul teh bersyukur sebab diyakini atas bantuan Allah Subhanahu wa taala. Dina teu berhasilna lamun cuman telna hate kana upaya dina teu berhasilna ge putus asa gitu. Tapi lamun cuman telna hate naleukeumna hate ka Allah Subhanahu wa taala lamun berhasil bersyukur, lamun gagal bersabar, bari melanjutkan upaya. Bal alaihi an yahuda bil asbab wa yatawakkal 'ala Allah taala. Tetapi mesti kamanehana mengambil sebab, menempuh upaya, wa yatawakkal 'ala Allah taala beserta tawakal ka Allah taala. Wa ya'lamu anna sabab la yufidu ila bi idznillah taala. Jeung manehna meyakini bahwa sebab tersebut tidaklah berfaedah. Upaya semaksimal mungkin dilakukan tidaklah berfaedah illa biiznillah taala terkecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Mata hatena cuman telna ka Allah, teu cuman tel kana upaya, teu naleukeun kana upaya. Sebab upaya bagaimanapun juga upaya dilakukan kumanehna sehebat apapun juga tidaklah berfaedah sedikit pun terkecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Wa hadha huwal haqq alladzi sara alaihi al-anbiya wa atba'uhum, dan ini adalah hak kebenaran alladzi sara alaihi al-anbiya wa atba'uhum, yang berjalan di atas kebenaran tersebut para nabi dan para pengikut para nabi. Jantan berkewajiban menempuh asbab. Anu mana saudara-saudari ulama dinyatakan bahwa tawakkul teh as-sikap as-siqatu bima indallah wa ya'su amma fi aydinas. As-siqatu bima indallah, percaya karena naon-naon aya di sisi Allah, percaya syarat sagem melengna karena janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Wal ya'su amma fi aydinas,
berputus asa tina janji-janji manis manusia, percaya 100% karena perkara nu aya di sisi Allah, berputus asa tina perkara nu aya dina leungeun-leungeun jelema, maaf bil asbab bari mana menentukan sebab. Janten asifatna kepercayaan adalah ke Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah bekal. Janten menempuh asbab